saja lawan tentara Allah. Allah mah masya Allah, nek nyen huru hara babarieun, geus pugu banjir, geus pugu gempa, simet lawan ku sia. Kamari ieu mah Haji Pendi lamun hujan simet loba diasupkeun ka botol digoreng. Teu jadi ilmu susah ti baheulapan ta mah. Ku ari ku sia ta simet gorengan los, mun teu malodar anak incu sia. Masya Allah, maha kawasa Allah. Kuari gadi orang di Indonesia, banjir Jawa Barat, banjir Jakarta, banjir Banten. Kunaon hajunura ribut pamarentah? Iya kan urusan ana urusan balai, coba tigus ya Allah. Lain hayu DPR, pamarentah duduk bersama, yuk ulah silih tuduh. Nu banjir di Surabaya anu disalahkan Anies. Heran aing mah. Nah, anu banjir di Bogor anu disalahkan WH. Acak-acakan di nagara. Iya kan ngundang azab deui kan ti Gusti Allah. Lain hayu pamarentah DPR kabeh, marilah kita sama-sama istighfar ulah silih salahkeun. Jaya maka deleuan jasa ku mata urang ku cili urang cili salah kenana mal beres-beres kajeng ku umage nagara eta teh memancing adab deui mantak tambah deui ku Gusti Allah banjir deui mantak kulang samanat WH kalau ada panggilan ke DPR jangan hadir Padir Waridwan kalau ada undangan ke DPR jangan hadir Pak Anies jangan hadir alhamdulillah tilu gubernur anu hadir hadir ulah geus mendingan urang-urang bae jeung rakyat lah. Ngabubungah ngareresep ka para mukminin dina ngalaksanakeun berjuang ngaluhurkeun agama Allah terutama perang. Ku ngajelaskeun fadilah-fadilah perang sabada ngajelaskeun tingkah jelema nu taringgaleun ninggalkeun diri tina peperangan. Di dieu deuk nyaritakeun kautamaan-kautamaan perang. Cik Imam Syihab anjeun moal ningali ayat Sa-Qur'an. Nyaritakeun tentang perang seperang leuwih bagus jeung leuwih pohara batan ayat ieu malaya. Loba ayat-ayat anu ngajak perang, nyaritakeun perang, nyiapkeun perang hebat bagus, tetapi dibandingkeun jeung ayat ieu moal nanding. Ieulah ayat pang hebat-hebat pang bagus-bagus na pang pohara-pohara tentang fadilah-fadilah perang. Masya Allah. Ya, istimewa. Orang mah diberi ayat mama nage ngabaget bae. Terobah-robah. Ayat-ayat urang-urang. Percis. Kos di daun talis, asal goyang we murag. Ayat di awak kurang badal kitu. Aya sini nyangkrung mah setik-setik. Mantak ieu ayat pohara ieu mah ieu. Ayat paling istimewa, ayat paling hebat pohara mengenai tentang fadilah jihad, fadilah perang. Berikut selain perang memperjuangkan agama. Masya Allah. Kanjeng Nabi teker di masjid bebarengan jeung para sahabat. Tidinya Kanjeng Nabi teh tungkul
Siga nu abotin pisan tuluy kesangan. Surti para sahabat teh pasti aya wahyu. Asal datang wahyu berat Kanjeng Nabi. Kesah. Telila langsung cerah deui. Biasa deui. Saur Kangjeng, para sahabat dia teh malaikat Jibril nurunkan ayat. Ayat naon ya Rasulullah? Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna. Langsung kahartikan ku sahabat matu. Dia sahabat papala linter jeung pemikiran anakan ke akhirat. Langsung breng sahabat fakabbaran nas di masjid. Bareng betem Allahu Akbar. Semangat juangna langsung katingali. Ya Allah. Ya bahkan ayah salah seorang lalaki ti sahabat Ansor, faqbala rajulun minal Ansor. Sanian tarafai ridaihi ala atiki. Udangnya na. Bari ngabenerkeun solendangna. Anu tatalida deuk murag dilempengkeun deui ku nyana solendangna. Ditegepkeun deui kana tak-takna. Pagola cek eta sahabat, ya Rasulullah. Pun silat hadil ayat. Apa diturunkeun di ayat? Cekangjeng Nabi gola naam. Ayat naon? Ayat itu tadi. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannati yuqatiluna fi sabilillah fa yaqtuluna wa yuqtalun. Cek sahabat Ansor. Bay'un rabi'un. Perdagangan anu muatap. Mualah ya rugina. Untung luar biasa. La nakilu wa la nastakilu. Mual kudu diingkekin deh. Yang kudu mual ayah perhitungan dia siap. Iraha be perang. Bejaan pula. Amal. Sahabat. Ya Allah. Paingan sahabat. Baca Kangjeng Nabi. Ashabikan nujum. Bi ayyihim. Yakta tadaitum. Ihtadaitum. Sahabat kau lalir. Persis seperti bintang gemerlapan di atas langit. Bi ayyihim. Yakta daitum. Kamana bae anjeun nuturkeun. Ih kada itu anjeun meunang pituduh ulah cangcaya mantak kunaon atuh eta Syiah mah anti Abu Bakar anti Umar anti Utsman hiji be Ali tah baca ashabi kanujum bi ayyihim yaqta itu ih tadi loba keneh pujian-pujian Kangjeng terhadap para sahabat urang masa kitu jauhna zaman urang ka Kangjeng Nabi ruteuna geus sakieu jauhna ka Mekah jeung ka Madinah tapi masyaallah percaya jeung iman urang ka Kangjeng percaya aya Sidina Abu Bakar Siddiq sebagai khalifatul ula Umar sebagai khalifatul tsani Utsman khalifatul tsalitsah Ali khalifatul rabi'ah beh urang mah geus teu main perhitungan deui mantak imam mun paek surga kabeh. Deh, wahara. Malah-malah lain Abu Bakar itu be. Abu Bakar nu di sisi imah aing percaya ka sia. Sia teh Abu Bakar. Atuh emang sia. Atuh Abu Bakar orang teman calo tukang nipu. Ngaran be Abu Bakar pagawean nyalo. Kadengin ku nyana tu ngaran-ngaran aing sarua jeung sahabat. Ye, teu di akhirat ge kayak aing dipanggil Abu Bakar aing nyolonong. Geus surga, do kan? Keuntunganna akur aing jeung sahabat. Bareng datang ke lawang sorga, ke klien Abu Bakar, iya meren ya mah, coba. Bareng diperiksa sih mah Abu Bakar calo kan, jengis pokoknya mah datang ke dia, mahnya dibalikin, itu bisa. Cek malaikat Ridwan, benget nekia amat. Nuka sorga mah karasep sih mah demek. Aduh ya Allah, ya Rabb. Nah iyalah. Naon kana-kana. Ayat. Anu nyaritakeun fadilah perang ya Allah. Sa-Qur'an ieu nu paling hebat. Ayat-ayat anu nita jihad
ayat-ayat yang instruksikan perang loba kudu diceritakan hiji-hijina lila ngan paling hebat ieu ngabahasa kelana ge Gusti Allah teh henteu make bahasa tasreh tapi ngabahasa kelana teh make majaz istiarah tamsiliah. Nu teu mondok mah kacau. Bisa kurang dijieunkeun istarona teh ku ari istiarah tabaiyah bimana istabdala hiji nu biasa. Nomor kaduana istarona bimana gobala istiarah tabaiyah lantaran eta mah berjalan dina fiil wa in jarat fi filin au fi harfi jarat pipin au fi harfi tabayatan tapi tuh tabaiya wa in jarat pipin au fi au mustaqin fatabayatan tapi cek mama gentur babari beto ora mama syatibi ngarang istiarah nastain geunah Injaro dipilin lebih harbi atau mustaqin fatabaiyatan tapi atau naik kurang kawala dia atau seru-seru akan dah asal guys bahasa kos itu baik guys lain sambarangan berarti iya kudu beneran ngaji sebab butuh korena jeng alako yeah. Warima urang nyaritakeun isyarat tamsilia kehebatan ayat ieu teh cik coba urang rinci. Ieu teh ngabahasakeun innallaha sa'iyana Gusti Allah istara eta meuli minal mu'minina ka para mu'minin. Dibeli ku Gusti Allah anfusahum wa amwalahum awak jeung hartana. Pamelina teh bianna lahumul jannah dibeli ku sorga eta bahasa enteng kituna abeka arti kurang kampung dijena aing mah lain urang kampung ya urang kota nu teu mondok kampung ngaranna dek cicing di kota los nu teu masantren urang kampung teu ngarti ke bahasa-bahasa kos kitu. Yuqatiluna fi sabilillah anu perang eta para mukminin dina rangka ngaluhurkeun agama Allah ajuka dituna perang mamun teu paeh hirup mun teu eleh menang atu dina medan laga teh fayaqtuluna parang terbunuh manehanna ngabunuh batur wayuqtalun jeung terbunuh ieu teh merupakeun wadana laiako janji Allah anu bener jelema anu memperjuangkeun agama awakna atawa hartana bakal dibere surga ieu teh wadana laiha ka janji Allah anu bener perjanjian tersebut teh ditulis dan lain sekadar di Quran tapi dijelaskan hiji fi Taurat dina kitab Taurat zaman Kanjeng Nabi Musa wal Injil jeung dina kitab Injil diturunkeun ka Kanjeng Nabi Isa wal Qur'an jeung Qur'an nu diturunkeun ka jungjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha anu pangpohara-pohara nonohanan kana janji batan Allah jamwal aya ku ayana sakitu patafsiru bararunga geura anjeun ku perdagangan anjeun nu ku anjeun geus didagangkeun anu kos kitu teh bakal meunang fauzul azim eta ngaranna bahasa
bahasa saliwat nukos gitu teh. Bareng ditaliti, masya Allah. Nyaritakeun kaistimewaan perang, kaunggulan perang, kautamaan jeung kepuaraan perang teh melalui bahasa jual beli. Sebab manusia mah baheula di Mekah, di Madinah, Jaziratul Arab, termasuk di Jakarta, Bandung, Medan, Indonesia, sadunya kabeh resep kana kauntungan dina dagang. Di berenda luri jelema teh hayang dagang, saenggeus dagang teh nyana nguji-nguji kauntungan, dibere resep di mana dagang untung. Hayalanana meuli sepeda, leutik tamah motor, kecil tamah mobil. Lah mobil ge apan sama tamah kaleng susu. Hayalanana teh ya, hayang boga Fortuner ya, Innova nu anyar nu hargana 500 juta teh ya. Mulai reta rada ngagebeg-gebeg seutik. Naeknya na hayang meuli Babyben. Naek deui hayang meuli Lexus. Naek deui mobil kitu nu urang teu nyaho ngaranna nu urang teu nyaho deui mobilna. Urang urang lembur. Urang lembur urang mah masyaallah. Urang mah Cadillac nyaho ngaran teu nyaho rupa. Mobil Cadillac teh kos kumaha teh? Geus lah geus ulah lain nyaho sih. Geus ya mah kelas Avanza geus lah. Sok hayang naek-naek segala ka Cadillac segala. Geus. Di jalan ge di jalan teh si mobil naon kos kitu amat. Geus ulah lo nyaho. Kabeuli moal geus ya. Rorois nyaho ngaran teh nyaho rupa. Kula naik mobil jeung sia ta. Di mobil teh aya sedan sap, mobil mah kontol sepanjang amat nya cek cenah teh. Ih, tamang teu ngeunaheun weureun. Ugu eta Rorois goblok sia. Urang kampung sia teh nyaho mobil. Geus ulah didelekeun geus sia. Murag jantung sia dibere ku aing hargana jantung sia murag sia. Geus ulah aing nyok. Tapi ngernya teh mobil naon sih kos kitu amat teh kan. Geus ke pede imah. Nggak sebelah di jalan. Kan moncen numpakna geulis am. Tuh, sia mah hajukan numpakna pan. Urang teh nyaho. Ti nyaraho mobil-mobil mahal teh. Baheula makan khusus be jelema baheula nu boga Rolls Royce nu boga gudang garam. Itu ge teu meunang ka jalan, mun ka jalan ditangkep. Sebab teu stabil perekonomian Indonesia. Jadi cemburu sosial. Kuari mah meunang. Cadillac, Rolls Royce, berbagai macam mobil mahal. Atuh meunang kuari. Baheula mun boga Lexus saha. Nu boga Babywan bae geus pang aingna. Kuari mah geus. Merata berarti sarugi di Indonesia. Ngajakat mah tilok. Tah. Ya. Ayat ieu teh nyaritakeun kautamaan perang melalui bahasa na Gusti Allah teh perdagangan. Abe nyongsrong, abe resep, abe rindu. Begitu diceritakan perdagangan, innallaha ashtara sanyana Gusti Allah teh eta meuli minal mu'minina ka para mukminin kabe anfusahum wa amwalahum kana awak jeung hartana aya beubeulian berarti kan Allah meuli ka para mukminin nomor kahiji kaistimewaan ayat ieu nyaritakeun nu akad meuli na nomor kahiji Rabbul Alamin Allah Rabbul Izzah. Masya Allah. Nu ngajualna saha kan lo bungu meuli anu ngajual. Nu ngajualna mukminin. Ya Allah. Urang jual beli jeung Allah. Teu karti aing mah. Atuh moal sih mondok henteu naon henteu. Bisa jual beli kitu nya. Dengekeun ku teu lisia ieu mantek hese ge kos kieu ngaji. Teu lajeun emang deukeut luar bae puyeng. Aduh. Siapa emang kos kitu? Di beredu hara resepe ya urang. Nah, nu meuli na Gusti Allah, nu ngajual na mukminin ai barang anu
dijual beli keunana naon mabe ngaranna eta adalah awak jeung harta. Masya Allah. Ay harga nu pake meuli na naon? Bi anna lahumul jannah nu pake meuli na ku Gusti Allah surga. Beh. Sahabat melantaran langsung ngartinya nembat tadi masjid langsung bae. Narantung kabeh maca Allahu Akbar. Berarti kesiapan untuk perang ulah dikekeun deui. Moal dikekeun deui kajen kokoh mage. Irabe instruksi perang lana kilu wala walana stakin. Moal kudu dibedokeun, moal kudu digagalkeun. Siap irabe. Bing. Pohar. Urang makan kuari mun diajak perang. Sararia beh lah tuh. Hayo. Ayo gara perang. Ngomong perang malah lain kitu atuh. Ayo tuh perang. Sabahasa sabahasa urang lamun ka tentara mah. Ha, siap perang. Siap. Eta tentara. Pak, gimana itu, Pak? Siap, Dan. Tentara itu terlatih ya, mah. Siap, Dan. Oh, Pak. Itu bagaimana ada penjahat? Siap. Pak, bagaimana itu? Kenapa? Itu di sana ada cewek. Siap, Dan. Tentara mah goblok, siap aja kok situ. Dan gimana kalau kita nyolong? Siap, Dan. Kita mah siap bae di nanaon ge goblok. Terlatih siap dan bae nya mah. Perang siap dan. Ada kekalutan siap dan. Ada cewek siap. Masyaallah. Nyolong. Oke, siap. Tentara Indonesia teh kos kitu. Siap dan. Cak tentara, wah bisa aja kiai. Ya tuh ka aing ge siap dan. Aing komandan lain ko naon wae aing buset sebut komandan. Poho merenya nasa nilai komandan. Kadarin aku nyana aing meren cambangannya. Siap dan. Iya kudu lalaunan ngaji. Sebab puasa. Iya ngabuburin. Asa nilai jemti lu aing. Aduh ngagualer di dari kawehannya. Bayangkan ku orang. Nu melikna Allah. Nu ngajual na mukminin barang nu dijual na awak ejeng harta nu pake melina adalah sorga. Masya Allah. Selesai benar-benar ya. Ya Allah. Wah. Gisa tu di dia teh bisa dipakai dijalankan majazna. Nu dimaksud istaro ari istaro temeli ari meli te osok tarima meli ari tarima meli mah ngaranna kobul geus tu dimaksud istaro te di dieu te ngobul Gusti Allah ngobul te narima geus berarti mun dijalankeun make istiarah tabaiyah te ieu te di mana kobul berarti istaro te kobala. Geus atuh majazna teh kobul istiarah tabaiyah teh bangsa anut artina anut anut kana masdarna geus jalankeun heula masdarna kakarak make tabaiyah eta ngaji santri nu geus kitu moal karti teman kudu teu mangaji teu karti mah bangsa santri kiai tah karak mantap cenah emang siap bisa oho. Kiai ge poah. Masyaallah. Ya. Jadi berarti kabul. Subiha kabulul mukminin. Anu ngalaksanakeun jihad anfusahum wa amwalahum bisyira bijamil umda fi kulin dzikral musyabbah bi wa huwa syirau dzifal musyabbah wa huwal qabul as-suira milal musyabbah bil musyabbah ishtara bi makna kebala majazan ay ala sabil istirad tabanya puyang puyang kos itu teh
Lah jangan kiai teman terus-teruskan. Atau dijadikan isyarat tamthiliyah. Ya Allah, ya Rabb. Dijadikan isyarat tamthiliyah ma iya iya. Urusan permasalahan jual beli, padahal nyaritakeun jihad. Guys, pembahasan nu digambarkeun bebelian Gusti Allah ti para mukminin, jihadna para mukminin anu memperjuangkeun agama, ngorbankeun diri jeung hartana, anu linu dibakal dibere sorga. Eta telir teu beda jeung jual beli, gambaran jual beli. Anu kauntunganana hese dicaritakeunana ambo. Masya Allah karim. Puyeng. Tuh, ku teu kaharti-kahartina ieu sih ngaji naon cek cenah. Sebodo pokona bongan sia teu malondok. Teh kan. Bongan sia teu malondok atuh tah. Ieu hararese do sia ngaji. Ya Allah, ya Rabb. Ya teh garana tamthiliyah, istiarah tamthiliyah. Jihadul mu'minin wa badlu amwalihim wa anfusihim fi wa isabatullahi ta'ala ala zalikal jannah bil bai'i wasyira. Digambarkan ku Gusti Allah perangna para mukminin jeung ngorbankeun harta jeung awakna dalam rangka li'ilai kalimatillah jeung ngaganjarna Gusti Allah karena perjuangan tersebut bakal dibere surga. Digambarkan bil bai'i wasyra, jual beli abeh urang nyongsrong jeung kaharti. Sebab dina jual beli teh di dieu bakal aya kauntungan. Urang jual beli urang bae benda jeung benda. Dengan gitu untung, masya Allah. Jual karung sekontainer untung no, masya Allah. Ayam beureun 50 juta mah. Anak teu dibere, pemajikan teu dibere, beak dibawa ka Karawang. Eta dukos gitu kan kawin. Jual limbah. Wow, kawin deui di Subang. Eta kan keuntungan. Hah, jual tanah jadi calo, mobil, kawin deui ka Cisoka. Deketnya nama kawinna. Iya. Keuntungan teu pohar. Lain jual beli eta beta termasuk di negara. Nyana diuk di dinya teh jadi kabang. Naon cenah ki kabang nyawa nyawa ngaran teh rupa teh kabang. Pokona kabang belah pokona. Pohara. Geus cekrem bajuna geus sepatuna kudu herang bae. Teu nyaho mah kawin deui di Bogor. Eta kan keuntungan. Pohara. Nu mantak haju hayang jadi bupati embung digeser ge dua periode bae. Untungna gede. Numantak jadi hayang ketua partai untungna gede. Numantak hayang jadi DPR naik jadi ketua DPR untungna gede. Mun bisa mah presiden teh hayang terus bae saumur hirup. Untungna meureun gede jasa. Boro-boro eta pugu jadi ketua yayasan ge embung digeser. Jadi gede jasa meureun untungna. Jadi kiai ge embung digeser hayang jadi kiai bae lantaran duit solawat loba. Ieu mah pada urang namanya helmnya. Ampura ieu mah pada urang namanya. Ya tolol tapi nak kasih itu. Wow, ibu kerja cerita doang. Ayah hiji ngan dianggap ayah loba, padahal hiji dianggap loba. Wow, banyak kiai korupsi. Dah, untung. Jadi nyongsrong tak keuntungan teh. Htt, aduh, masya Allah. Ngariung bang, ngariung. Kemana ngariung nak? Saya tamang. Htt, yatim teruskan. Bejakeun jaki budol aing sales mah kitu.
Geus kagambar ku nyana. Wah, ayo mal menang berkat. Teu ngajingjing. Ariung pod ka mana? Ayo tutuh. Di saya tak? Bos limbah teh. Ye, atuh tenang kayak aing magrib di ditu, bos. Datang ka berjamaah ge ditinggalkeun magrib di ditu pan puara eta kiai. Ya Allah, ya Rabbi. Duniawi, duniawi. Keuntungan, keuntungan, keuntungan. Masya Allah. Nah, iya ge nyaritakeun perang teh ya. Keuntungan ada para Allah narima kana perjuangan mukminin memperjuangkan ngaluhurkan agama Allah melalui awakna. Siap awak teh dek ditaruh di medan laga li'ya'lai kalimatillah ngaluhurkeun anjeurkeun agama Allah. Siap aing mah Allah meuli awak aing dengan latar belakang motifna adalah li'ya'lai kalimatillah bakal dibere hargana bi anna lahumul jannah surga. Geus kabayang we jelema manggul senjata teh sahabat anu kabayang sorga. Manggul panah nu kabayang teh sorga. Bahkan bahkan antara paeh jeung hirup gedean ka paeh. Syahid aing, sorga aing, irah deui memperjuangkeun sorga. Hirup dililalilangan sakadar ngalobakeun dosa jang naon, maninggal aing. Berangkat menuju medan laga ngaluhurkeun agama Allah diperintahku Allah nu bakal mayarna Allah babayaranana sorga deuk ira deui. Datang ka kos kitu pemikiran sahabat. Lalaki mah geus jelas, awewe daratang ka Kanjeng Ya Rasulullah lamun hakim menang perang bakal sorga. Menya kaula teu menang perang emang ulah awewe ka sorga. Wanita-wanita baheula hayang perang. Budak anu di bawah balik deh. Daratang ke Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah emang kami temenang gitu ke sorga budak letik. Emang kuna berang kami hayang ngilu. Kabita jasa lah Gusti Allah nyeritakan. Inna Allah ashtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Emang kami temenang gitu budak letik. Ya bun perang pahit aja ke sorga. Ya Allah ke Kanjeng. Kabeh anu mereh hidayah Gusti Allah. Matak sahabat pati mimiti lalaki awewe budak tohara luar biasa turunkeun ayat eta teh gairah juang perang teh semangat ba luar biasa timbul pohara barang dibacakeun di tahun 2020 di kepresiden yang mulia ye ngabaget ngabaget. Nemantak ulah naon kitu ngaranna nyalahkeun sasaha teluhurna agama teu bersiarna agama lantaran urangna teu make agama ulah wa ka perang fisabilillah tamak kudu aya komando heula ngamalkeun sehari-harina bae heula ngamalkeunana urang teh ongkoh agama Islam tapi teu make syariat Islam rakyat mah alhamdulillah masih kene aya perhitungan dengan syariat Islam. Tetapi di negara ada kumaha. Negara urang teh mayoritas Islam. DPR-na mayoritas Islam. Pemerintahna mayoritas Islam. Tapi kunaon atuh teu ngalaksanakeun syariat Islam. Ieu mah keur carita. Ulah disalahkeun. Mun agama Islam di Indonesia melempem. Salah urang kabeh. Orang mana merayat, alhamdulillah. Tah, paeh. Awas negarawan. Muncan kaburu taubatnya anak. Ngagugulung syariat-syariat. Belanda, Walanda, Inggris, Prancis. Eta demokrasi demokrasi. Terutama mbah na Amerika. Can taubatnya anak. Nah, tengah jamin kudu ka sorga ini. Tengah jamin. Sana jan ka sorga ka neraka heula. Camat ka sorga ka neraka heula. Insya Allah.
Bupati ka surga aja iman nyanangan ka neraka heula insyaallah. Geus ageus-ageusan tah aing ngomong. Baca na kiai sok kitu, atuh dengikeun ku sia. Baca ku sia Qur'an aing mah ngadengikeun sia bener tante coba. Aja aing mah teu kudu ngomong ngadengikeun geus sarua. Bahkan ngeunaheunan ngadengikeun bener asal sia ngacaprakna bener. Baca ku sia aing nu ngadengikeun salah tampilin sok aing. Atuh kena bener maksud aing mah kena bener. Diharareseun jasa kena bener di bekol pengkolkeun bae Qur'an. Bangsa kiai yayasan ki Golkar ge mengkol malulu ngartikeun Qur'an. Ngaji atuh. Majazna, istiarahna, tasbihna, kinayahna. Ulah dianggap babahari Qur'an teh ngaji, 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 ngaji dudungan. Aduh gesek, gue lagi bingung, gue lagi gitu arti-arti. Kok mau nutup mondok? Ya Allah, ya Rabb. Nah, iyalah, gesek. Nah, numentak. Urang memperjuangkan agama teh, orang jalan di tempat lantaran urang-urang hungkul. Para santri, para ustad, para kiai, para masyarakat. Alhamdulillah, nulu di masyarakat. Sangkilang jawara ge tetep nanyakin ke kiai bag-bagan agama. Pedagang nanya ke kiai, berarti make. Aiku naon kiai, nah itu. Boloon ke kiainya. Nulu di pemerintah maksud. Lah, kadinya deh kadinya. Iya, aing mang kitu, aing mah pokona mah. Hai gerget ja riba bae dihalal-halalkeun malulu. Sogok dihalalkeun. Kiai hayang naek jadi ketua mui nyogok. Kiai, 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 kiai nyogok. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah pulang ke rahmatullah. Atuh deku mah benerna, ieu deku mah benerna. Geus puguh anu hayang jadi PNS mah tamah nyogok seperti itu kadah. Gegeran cepat. Tuh kan sia ngembut pan. Ya, emang eta lain neraka. Jadi kiai doang nuuh nyogokan mah. Lain ke yayasan mah pagon ke yayasan mah nyogok-nyogok keneh. Hadah, mantak ieu. Naon kitu garana endek kumaha? Ini kumah. Nah, di negara urang untung masih kene ayah. Kiai nu ikhlas. Kiai nu bener. Kiai nu bisa dituturkan. Masih kene jeleman nararanya. Timbul. Tina keikhlasan kiai. Alhamdulillah. Balanja kamol waya sholat masolat. Bahkan pelayan nage sholat. Kula salat asar zuhur hajur di musala di mall aya deui nu make susunan nu saparo teh susunan nu saparo aja ieuna ka handapna ieu mini budak ka mana ye mama mau kena salat ye ieu mah tadi pelayan nu tadi teh ieu mah pelayan salat salat dress beres-beres make baju eta deui. Atuku lagi ya Allah bener aya imanan ya budak. Laku oge jadi nu kadua katilu. Atuh aya imanan kan berarti eta. Sakitu sibuknya na nyempetkeun diri salat. Urang mah urang kadang-kadang biasa bae. Nyana mah sakitu sibukna ngaladena nu batur tapi masih kana sempat salat. Aya imanan. Eta berkat kiai anu nerangkeun salat teh ikhlas nyulusuk. Kos gitu. Eureun urang di rest area maghrib. Antri di sholat. Nu mantak bangsa bule-bule, bangsa gitu Kristen, bangsa Buddha. Kaget jana. Nele di rest area bae di sholat maghrib antri. Wah ada di Indonesia mah. Masya Allah. Ayam disingkat bae sholat maghrib sarakat bae lah. Ja antri. Ya karib. Urang ta'ajub leuleu kos kituna ta'ajub.
muludan masih pohara di masyarakat. Sanajan di nagara mah geus eureun muludan. Kerajaan di masyarakat masih antusias keneh beakeun stok kiai. Stok kiai kurang pun, nyeun deui pun. Stok kiai jeung stok qori kurang. Tuh tinggal nyana bae kewalahan sapeuting 5 panggung. Balik jam 7. Tah, ieu diurang yeuh geus carita antusias. Najan nagara mah qori eureun. Parah di nagara zaman Pak Harto mah baheula muludan aya keneh, rajaban aya keneh, barang nu kuari eueuh geus eueuh. Loyalitas tentang penghargaan menghargai sesama agama kudu ditimbulkan. Jadi ulah aya muludan, sabodo nyana aja urang mah terus bae. Nyana teu muludan ge urang muludan bae terus. Masyarakat mah di urang mah alhamdulillah. Mantak heseun nyana deuk ngarobah jadi Muhammadiyah bae hese. Deuk ngarobah tina ahli sunnah kudu jadi Muhammadiyah baheula. Haram ziarah itu arep orok di bawah jarah. Bingung Amin Rais kaduh ngomong aing cekcen ieu. Maulidan diharam-haramkeun bae budak nu mabok bae muludan. Tadi Indonesia aya naon meureun? Alhamdulillah masyaallah. Berkat naon eta? Berkat kiai-kiai anu ikhlas nyaritakeun nu teu make dulal dalil. Bah, kuasa raja bae ge. Nanyakeun dalilna di mana dalil sohena, di mana dalil sohena. Ulah dijawab. Antepkeun kana mabok dalil nyana. Enggak, sorang mah paruasa bae enggak. Ya, sanajan datang ka zuhur ulah bebeja. Ya Allah, ya Rabb. Tah. Jelema teh ieu teh perdagangan, dagangna jual beli jeung Allah teu mungkin. Ieu mah gabahasakeun dagang sote tamsil. Mun dijabarkeun secara detail ku teu kahartina Allah meuli. Ieu angel berbagai ulama-ulama masa Allah mukhalafah lil hawadits. Kabeh ge nu Allah. Urang mukmin nu Allah, harta urang nu Allah, awakna ge nu Allah, leuk dijualkeun ka Allah panunyana teu harti. Toh, rinci kurang ku ilmu tauhid teu harti ka jeun kumaha ge. Atuh ima tamsiliyah supaya ka harti ku urang kampung di mana-mana. Tentang padilah perang, lamun langsung dijelaskeun we moal ka harti. Tetapi make perjalanan bahasa tamsil ku jual beli kahartikan kurang masyaallah naon sih nu dijualna awak naon sih nu dijualna harta dipake naon sih jihad maksudna perang sabilillah ngaluhurkeun agama Allah eueuh nu dideuleu hiji bae kaluhuran Allah nu meulina saha sih Allah nu pake meulina naon sih sorga. Masya Allah Karim. Eta bahasa jang orang lembur. Padahal itu mana ngabahasakan gitu. Sebab pakai meliteh kuduna mah teu meunang sorga. Bahasa nage lain bil jannah. Tapi bi anna lahumul jannah. Make bahasa bi anna lahumul jannah. Hiji aya anaan dua make lahum diheulakeun jannahna pandeuri. Berarti kan ieu ngandung kana rahasia cak ilmu bilagah mah teu sambarangan. Ngabahasakeun bi annalahumul jannah. Waduh. Nu jelas perang sabilillah surga. Praktek nate kumaha ngalaksanakeun lilai kalimatillah teh dibejakeun ku Gusti Allah praktek nate yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun praktek nate yuqatiluna para
perang na tefi sabilillah lilai kalimatillah ngaluhurkan agama Allah anu ndek ditimbulkan te kalimatun tayyibah la ilaha illallah kaya pangeran anu wajib disembah kecuali Allah. Kami diparentah cek para sahabat perang datang ka ngucapkeun hatta ya gulu la ilaha illallah. Di mana geus ngucapkeun la ilaha illallah? Urang nek ngabunuhna na maca la ilaha illallah, angkat senjata ulah. Di titahna datang ka hatta ya gulu la ilaha illallah. Tu urang makan kuari ahli la ilaha illallah. Nu anehna kuari la ilaha illallah jeung la ilaha illallah perang. Nu anehna teu kudu di Irak, teu kudu di Iran, teu kudu di Suriah, teu kudu di Yaman, teu kudu di Turki. Lah, di Indonesia ahli la ilaha illallah perang. Nu diributkeunana lain jihad deui mah urusanana ya Karim, sekedar partai, sekedar organisasi, sekedar jabatan, sekedar seseorang. Temikir tadi Indonesia. Ya Allah, ya Rabb. Gara-gara bendera diseret ke penjara. Nu ieu mawa la ilaha illallah. Nu ieu mawa ke nasionalisan. Ribut. Padahal ahli la ilaha illallah dua anak-anak. Ribut. Kayak penjara. Habib Bahar di penjara kene. Ngucapkan la ilaha illallah. Temenan di Indonesia. Habib Rizik masih kada di Mekah. Tuh. Loba di Indonesia itu kembali ngerawat tuh, diperjuangkanana berarti itu kebangsaan NKRI. Bhinneka Tunggal Ika, ulah maka mawa agama. Nah, di dialah letak kemunduran. Agama dipasrahkan ke masing-masing nak di negara nama tetep demokrasi make HAM. Hak ajasi manusia mah buatan jelema, engke nage kembali nger. Kadang heeh, kadang henteu, kadang heeh, kadang henteu. Itu bisa dihukuman secara langsung melalui Al-Quranul Karim. Urusan jilbab baiknya tidak ada berkelanjutan. LGBT tidak ada berkelanjutan. Korupsi tidak ada berkelanjutan. Sebab hukumna make hak asasi manusia. Itu make Al-Quran. Awa masalah ya negara urang. Nuku urang dicintai, urang nikmati. Asal urang balagur. Ulah kukumaha ngan agama pasti mundur. Atuh urang perjuangkeun bae cenah kiai urang perang jeung saha perangna? Perangna jeung saha? Manya ku urang Jokowi dipaehan. Manya atuh ku urang kuari kitu SBY dipaehan. Manya kuari Prabowo dipaehan. Atuh teu jalan ngukur berangkat ngajalankeun tugas mulia di sisi alah gitu bae pokona. Teu beunang antep. Urang kuari menikmati hasil meunang memperjuangkeun urang. Urang pande gelang paeh hiji pan. Geuran nu paeh teh sabaraha nu kamari di dereded. Boh. Ku polisi anu serba hideung teh naon ngaranana eta? Hah? Brimob. Brimobna salah apa henteu wallahu a'lam. Engke bae di akhirat kayaknya na Brimob bakal disidang. Kabeh bakal disidang. Encan selesai di dunia mah persidangan, ke di hareupeun Allah disidang. Tak kula mangrinak itu doa. Disidang ja Brimob geun agama Islam mah sarua hayang ka sorga tapi ka neraka heula kan. Teu kebel sih 1500 tahun. Cih, ulah sambarana. Masyaallah Karim. Nah, iwa keur carita perang ayatna. Ayat keur carita jihad geus datang ka mana? Semangat jihad urang dalam rangka li'ilai kalimatillah. Perang jeung saha? Saha pamimpinna atuh kudu aya panglima perang. Ieu mah ayat. Carita ayat. Praktekna teh ieu teh datang ka medan laga.
perang ngalawan musuh-musuh Allah anu anti la ilaha illallah Yahudi Nasrani jeung berbagai agama-agama anu henteu ngucapkeun la ilaha illallah kafir kata titik sigade ulah puluya peleye ulah ngadenge ku ari puluya peleye ieu teh ulah ieu mah akidah sigade agama selain agama Islam kafir titik geus namun aya nu ngaharuan enggak boleh begitu udah saya mah begitu aja lu sono dah enggak usah ribut ya tapi saya mah begitu itu bae geus ulah hese-hese dalam hati saya selain daripada agama Islam kafir deh gak bisa begitu saya juga punya Tuhan leg-leg Tuhan kamu apa itu leg-leg udah ulah pulia-pulia akidah masih ada ke orang pulia-pulia di akhirat nah ditimbang nah rugi orang jadi pejabat lain orang sugih ente itu gara-gara loyalitas ke didituna bakalnya timbangan anak gide baik cak malaikat ka mana akeun si gideung kieu. Masyaallah. Kan aya tipe 5 timbang. Sat, jelaskan. Wah, ieu mah bener-bener kafir. Haji Pendi, sat, jelaskan ngan ka kenca. Ya karim ya Allah. Tah. Geus di medan agama tuh perang berhadapan dengan musuh Allah anu anti la ilaha illallah ngaran-ngaran perang terbunuh fa yaqtuluna ngabunuh batur wa yuqtalun terbunuh haram urang ngabunuh jelma tapi ketika perang makin loba nu dibunuh makin dipuji ku Gusti Allah ngabunuh hiji hebat dua hebat tilu hebat 5 hebat makin loba lu dibunuh makin hebat di mata Allah. Jehe urang kuari ngabunuh teu meunang boro-boro ngabunuh jelema sireum ge teu meunang. Sireum ulah wae kamen tindas-tindas bae. Apa salahku jeung sireum? Atuh jadi ge sarua. Aing ngitakeun Allah aing nyawa anti Allah aing kudu dibunuh Gusti. Aing deuk minta pertanggungjawaban ge jaga di akhirat. Bisa aing, aing keur mencari anak pemajikan aing tuh nungguan bae, kudaun aing dibunuh geus ya. Engke sabaraha sireum nu geus dibunuh geus ya. Tah ieu di medan laga. Praktikna adalah yaqtuluna wa yuqtalun. Ya Allah. Iyalah bayanun lisyara. Ngajelaskeun tentang pembelian. Penjualan, jual beli seperti eta ngajual awak ngajual harta demi agungna agama. Ieu teh wa'dan 'alaihi haqqan. Wa'dan teh masdar. Nu ngadasepkeun nanti fi'ilna wa'adahum wa'dan. Allah ngajanjikeun kalawan janjinya. Cek Allah. Lain sembarangan janji, akan bener. Ku bener-benerna janji Allah lain tertulis dina Al-Qur'an bae. Tertulis dina Fit-Taurat. Baca kitab Taurat bakal aya keunggulan jihad fisabilillah. Awak jeung harta. Baca ku sia Taurat. Mentek Imam Syafi'i imam macaan Taurat sehingga dijelas-jelaskeun tentang hukum-hukum nu di kitab Taurat. Ya Allah, atuh kunaon Muhammadiyah na sapeing-sapeing talar Taurat, talar Injil, talar Al-Qur'anul Karim, talar hadis. Sehingga manehanana bisa ijtihad asli mujtahid mutlak. Muhammadiyah jeung Persib, apa itu sapeing? Urang jahenek bae atuh perasaan henek. Okos awewe nyiram teh kitu. Deuk utah bae. Atuh jadi teu jauh lalakon Imam Syafi'i. Umur 6 tahun geus talar Quran. Urang mah deuk paeh lamya kunil pohoan bae. Gusti Allah nu agung. Idih teh si otak Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi. Mun kurang
dicaritakan otak-otaknya. Ya Allah ya Rabb. Nis puguh Imam Ghazali. Mutakhirin otaknya ya Karim. Kunaon kuari. Sape imana? Kenapa tuh si sape diikutin aja? Geus urang lamun bener henteu dijaga mah urang amarah urang geus hayang dipencit cek koy. Ngan goladaran geus lah imana nahan we geus lah. Kasugan we aing nahan ka sorga lah. Tuh, musuh urang teh geus lain Yahudi deui, lain Nasrani, matak diadukeun di Indonesia, gampang di Indonesia diadukeun. Untung urang masih punya kebangsaan. Dikeribut jeung Muhammadiyah sama-sama bangsa Indonesia. Dikeribut jeung Persis sama-sama bangsa Indonesia. Dikeribut jeung HTI sama-sama bangsa Indonesia. Dikeribut jeung Huruj sama-sama bangsa Indonesia. Dikeribut jeung pedagang sama-sama bangsa Indonesia. Alhamdulillah, iya hebat tadi urang kebangsaan teh poharai. Nah, jadi lain urusan mengecilkan agama-agama teh. Ternyata horegana di Indonesia teh moal salah Bung Karno. Bung Karno memilih demokrasi sebab melihat ke depan. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Quduhan nas wal hijar. Qu anfusakum, jaga olehmu diri-diri kamu. Wa ahlikum, dan ahli-ahli kamu. Ahli dalam agama diikat oleh kalimatun thayyibah la ilaha illallah. Kita harus bisa menjaga ahli kita yang ada di negara kita dan yang ada di negara Amerika, di Inggris, di Perancis. Sama-sama bangsa Indonesia yang beragama Islam harus dijaga dengan demokrasi akan terjaga. Bung Karno pemikir ada ke depan. Lamun kurang dianiaya kafir di dia, bangsa Indonesia nu aya di Jerman pasti dianiaya. Kristen nu aya di dia ku urang dihajar. Islam Indonesia nu aya di Walanda pasti dihajar. Ku anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nas wal hijar. Bung Karno datang ka dinya berbicara tentang politikna. Karti tapi ku urang. Nah, maka urang kudu menjaga kebangsaan. Agama silakan. Mantak Indonesia kuari paring tentrem. Irak, Mesir, Iran, Suriah, Yaman, Turki. Ah, kuari geus mulai abradul amburadul. Indonesia mah tentrem. Nginahin surga dunia di Indonesia. Ya Allah. Nanam tongkat jadi tanam. Yeah, Indonesia mah masya Allah Karim. Aduh, melak lauk endet sabulan jadi gabus. Yeah, di Indonesia hebat orang. Nah iyalah, Indonesia paling tentrem, paling aman. Jaga kurang kestabilan negara, bangsa, jeung agama. Sebab naon perangkan kudu aya panglimana nek memperjuangkan agama. Urang nyeritakeun di Cina. Masya Allah, dibeuleumkan Islam teh, diseret Islam teh, diusir Islam teh, teu berdaya. Ketika NTT nyeritakeun menyuguhkan makalah tentang bagaimana di Rohingya, bagaimana di Uyghur, ieu kabeh melempem, tidak ada jawaban. Sebab naon? Nyana keur jadi raja kan Cina teh. Merajai perekonomian dunia, masuk ke Arab Saudi 60% Cina, Indonesia 70% Cina, Amerika 60% Cina, Jerman 50% Cina, Prancis 50% Cina, di mana-mana perekonomian Cina kabeh. Ngomongnya nah, akulah raja dunia untuk perekonomian. Tapi kan ulah haju nyiksa Islam atuh. Nek membersihkan negara natina agama selain daripada agama komunis. Islam diseredan, Islam dibeuleuman. Teu berdaya kan kabehan. Sebab naon? Cina ngabogaan bom. Anu lamun dihirup urang ngagelepek sorang. Terketahui oleh dunia eta teh. Wah, ieu bahaya ieu. Ngalawan Cina teh bahaya.
Dijana ngembangkeun perekonomian, ngalawan, awas dibitukeun sia kuai. Paeh kabeh. Tapi ternyata ngaleuleuhi Allah. Bitu sorangan. Bitu sorangan per detik ieu. Henteu dicaritakeun sabaraha korbannya. Cuma 2.000 dari 500 3.000. Padahal juta nu paeh. Haju pan di ditu mah lamun aya nu paeh teh nagara surak. Sebab loba teuing. Surak kitu. Geus kos kitu bae. Tapi per detik ieu seperti ieulah. Kaayaanana belas balesan ti Allah. Geus sabaraha ribu atau juta wallahu aalam lu jelas mah. Eta virus corona. Sia corona teu boga, corona teu gableng. LGG geus suratan. Ya kari ya Allah. Anu paling ngabahayakeun ku ari nu sararieun, nu matak di stop ge umroh, nu matak di stop berbagai negara emang kunaon kitu. Iya ku ari teh 5 triliunan. 5 triliunan geus memasuki eta teh ati. Inejran lajan teh hideung naon karanana? Hah? Afrika datanglah ka Cina, lain ribu, lain miliar, triliun. Geus menguasai Cina. Dicokot ku salah satu dokter dan dokter-dokter lain, dicek mengandung virus corona. Aing mah de corona bae. Nu modelna naon nu modelna? Dokter Arab Sufyan ti Arab nyaritakeun saya bingung. Bingungnya kok mun cara ngomong urang mah eta simet aya virusan tapi nyanana teu pae. Tapi lamun hiber mawa ka hiji lembur urang lembur parae. Teu kaharti. Virus aya dina hewan, hewan teu pae ngandung virus. Tapi nyana hiber engsak di hulu haji pendi is dead. Atuh urang geus ngomong ngajeng virus, enggak usah pakai situ dah. Tunggu enggak lama lagi dah. Tah iya. Iyalah, nu mantak kasieunan kabeh. Kasieunan kabeh. Eta dirahasiakeun. Ku cenah kieu ngomong pada urangna. Ima urang bae engke ditu ulah ngomong geunya. Awas sia, ieu mah rahasia yeuh. Mun 1.000 mun 2.000 dari ulah ngomong dia awas ya tah. Mun endek ka pamajikan bae jeung ka anak. Atuh tambah ngaranana terus. Tak stop ku bro. Encan aya kejadian, encan aya. Ngan dikhawatirkeun simet ka Arab. Aya hayang nyaho mah. Lah cenah kieu mah bohong, atuh sia percaya los teu los. Ya tu simet aing mah sapira ngomong. Encan aya kejadian, encan. Nu diomongkeun kadang teu akur jeung kenyataan. Aslina seperti eta. Sarieun kabeh. Stop kiran ngetop kabeh sebab ieu neu kaliber. Ka mana ieu hiberna? Wari keur neangan penangkal. Simet. Supaya ulah asup ka negara. Lawan geus dia. Lawan tentara Allah. Allah mah masyaallah. Ndek nyeun huru-hara babarieun. Geus puguh banjir, geus puguh gempa. Simet. Lawan geus dia. Kamari ieu mah Haji Pendi lamun hujan simet loba diasupkeun ka botol digoreng. Teu jadi ilmu susah tiba heulapan ta mah. Ku ari ku sia ta simet gorengan los, mun teu malodar anak Indonesia. Pirusan. Masyaallah, maha kawasa Allah. Ku ari ge di urang di Indonesia, banjir. Jawa Barat banjir, Jakarta banjir, Banten kunaon haju nurah ribut pamarentah. Ieu kan urusanana urusan balai cocoba ti Gusti Allah. Lain hayu DPR pamarentah duduk bersama, yuk ulah silih tuduh nu banjir di Surabaya anu disalahkeun Anies.
heran aing mah. Nah, anu banjir di Bogor, anu disalahkeun WH. Acak-acakan di nagara. Iya kan ngundang azab deui kan ti Gusti Allah. Lain hayu pamarentah DPR kabeh, marilah kita sama-sama istighfar ulah cilih salahkeun. Jadi maka deuleuan jasa ku mata urang ku cilih urang, cilih salahkeunana. Mal beres-beres kajeng ku mage nagara eta teh memancing azab deui. Matak tambah deui ku Gusti Allah, banjir deui. Mantap kulang samana WH, kalau ada panggilan ke DPR jangan, jangan hadir. Hadir Waridwan, kalau ada undangan ke DPR jangan hadir. Pak Anies jangan hadir. Alhamdulillah tilu gubernur anu hadir. Hadir ulah geus mendingan urang-urang bae jeung rakyat lah. Geus nanaonan. Ridwan mana sih? Aing mah lain Ridwan Kamil. Ridwan ka tatangga aing. Nek kadir ku mah undangan teu meunang naon teu meunang. Fadjar Wahidin gubernur lain. Masya Allah, aing lain Anies itu ja aing boga anak ngaran Anies. Nih ulah ka ditu ulah ka DPR pusat. Emang aya naon? Beusi boga undangan ulah. Heuh, tun teu. Masya Allah, ulah silih salahkeun lah. Babarengan istighfar. Ka Allah, ieu azab ti Allah sahade ieu. Nu biasa hujan sakieu teu banjir kok imah banjir, pikir ku urang, aya naon ieu? Ye. Kunaon aja silih salahkeun tangani babarengan dengan bahasa yang enak. Saudara-saudara para masyarakat, ini adalah teguran dari Allah. Marilah kita menyadari diri, selain daripada kami sebagai pemerintah, insya Allah akan menangani semampu kami sebagai pemerintah untuk merapihkan sekemampuan kami. Nah, DPR Gesarua, saya sebagai wakil rakyat, saya merasakan kesedihan. Sedih di mana siapa? Ngomong doang kesedihan. Gugur rakyat jana wakil urang tengurusan urang. Nah, ngomong nungenahin. Saya ikut merasakan. Jadi hayang seuri bae merasa kenaon. Marilah kita sama-sama munajat kepada Allah. Ini adalah bencana dari Allah. Saya sebagai wakil Anda-Anda semua dari Partai Golkar, PDI, dan berbagai partai-partai yang lain, ikut insya Allah untuk menangani sama-sama pemerintah. Lain silih tuduh. Ya ieu mah atuh panti Allah. Kukumaha ge. Beneran nu ieu hujan deui. Beneran nu ieu hujan deui. Cak Allah lain kitu istibar sia ka aing. Eueuh teu boga pikiran kos kitu. Sakapeung mah aing hayang jadi presiden. Maksudna ada instruksi istibar aing mah. Geus beres aing turun deui jadi presiden mah. Teh hayang aing diwakilan ku sia. Beak negara. Ajunya ada daftar wakil bae. Aing ka jeung pudoli bae lah. Maksudna korupsi nomor gede teh. Ya Karim, ya Allah jeung sabaraha ieu. Can anggeus. Gusti Allah. Teh. Berangkat ke medan laga perang, taruhanan Jawa. Paeh, syahid surga. Menang, ghanimah, keuntungan. Selain agama luhur, boga keuntungan. Perang. Ya Allah. Ia adalah merupakan janji Allah. Allah ngajanjikan perang, sabilillah. Menang, luhur agama. Ghanimah menang. Paeh, syahid surga, siapa yang diberena. Tertulis di Taurat, di Injil, di Al-Quranul Karim. Baca. Allah Taurat Tajik Injil nak termasuk Quran nak. Ye, aing janji. Awas. Waman aufa bi ahdihi min Allah. Saha anu leuwih nuhunan kada janji selain Allah? Aya lu. Saha anu sok teu jalir janji selain Allah? Aya eueuh. Moal aya nu paling nuhunan kada janji kecuali Allah. Eueuh hiji-hiji acan jelema.
anu sok nuhunan kada janjina kecuali Allah jelema mah janji. Geus sabaraha calon DPR janji. Jadi DPR-na mana janjimu? Mana? Keur ieu kudu jadi bupati janjina anu setelah jadi. Mana janjimu? Tuh kan. Presiden janji anu setelah jadi, mana janjina? Itulah manusia. Ulah etalah di negara. Ku jelema bobogohan bae ge kakabogohna janjina sacayut. Sacayut ieu mah nyaho sacayut. Tuh kapan gelang sia, hayang nyaho cayut mah. Beh, janjina pohara jasa neng kalau nanti kita kawin mau enggak neng diajak kaya? Emang kenapa? Emang kenapa? Iya, andai kata kaya mau enggak? Ya tuh siapa yang enggak mau? Kok janjinya begitu kak? Enggak kayak orang-orang mah tawadu. Biasanya bagaimana kalau kita miskin kita sama-sama hidup? Kan miskin mah sedang, mos. Orang kan miskin mah erker. Jadi lamun orang rumah tangga miskin bae atuh eta mah turunan. Ieu mah mun sugih. Dah, pokoknya ieu mah teh janjinya, ya. Pokoknya insyaallah lamun kakak kawin jeung Neng, yeh hayang mobil naon? Hayang mobil naon tinggal ngomong, Neng nu mayar. Hayang naon Neng? Pokoknya janji lah geus loba-loba. Buh, barang geus jadi mah ya Allah, ya Rabb. Janji doang sacayut. Atana udah ya loba janji mah tak dijelaskeun ge dijelaskeun wa man aufa bi ahdihi min Allah saha sih anu sok nohonan kana janji selain Allah aya eueuh manusia eueuh jarang kecuali wali-wali Allah geus puguh para nabi cuman tak diangkat jadi wali ge nya janjina tilok jalir mun heueuh mun teu kecuali aya Aib jeung Elat teh bang sapantar-pantar ku sakarari mah tu janji teh lalab. Janji teh ngabohong jadi lalab, mun henteu ngabohong teh akteul. Awak sapoe bae teu ngabohong gering. Geus istiqomah jasa teh mah ngabohong pohara. Moal aya hiji-hiji acan anu nohonan kada janji batan Allah. Allah ngajanjikeun perang, paeh sorga. Harta pake perang, beak sorga. Janji aing tertulis tidak Taurat, tertulis tidak Injil, tertulis tidak Al-Qur'anul Karim. Fastabsyiru. Sing barungah maraneh kabeh. Ieu iltipat. Cik ahli bayan mah pan tadi teh gaib. Kunaon ku ari jadi khitob? Fastabsyiru. Waduh, wal iltipat wa wal intiqolumin badil asali badil qomin. Pasti aya nuktah, yakni rahasia. Naon ieu rahasiana? Eta ngaji teh kos kareto hese. Astagfiru sing barungah maraneh kabeh. Dibaiku mun ladzi bayatum be. Dengan perdagangan nu maneh didagangkeun anu maneh dagang jeung Allah, nu meulina Allah, nu pake meulina sorga. Ieu cerita omong sompralna. Baik tambah perdagangan teh wa dzalika huwal fauzul azim. Eta mah perdagangan nu kos kitu masya Allah keuntungan perolehan nu pohar eueuh tandingna atuh jeung ujung-ujungna mah kabeh geus ka sorga. Nah geus jelas urusan-urusan perang mah di zaman Kangjeng para sahabat eueuh rinehna kecuali perang hirup teli ilai kalimatillah. Contoh kurang para sahabat dilanjut ku para tabiin. Para tabiin teh gairah perang na teh luar biasa. Datang ke Imam Syafi'i teh kapan perang ta teh. Terus atba-atba tabiin terus. Datang ke dilanjut baheula zaman sahabat. Di zaman sahabat, zaman kitu nga Utsmaniyah. Meme Utsmaniyah adalah Abbasiyah. Meme Abbasiyah adalah kitu. Nah eta selesai terakhir zaman Utsmaniyah Turki datang ka ayeuna urang teh perjuangan anu napasna li'ilai kalimatillah sebab panglima anu mimpin li'ilai kalimatillah hanya
perorangan Irak misalnya dengan Saddam Hussein, wari Suriah, itu jelas Suriah mah urang mun nyaritakeun Suriah kurang pengkajian tentang berangkat berjalanna politik urang tigesle bakalna dengan Bashar Assad. Mesir ayeuna dengan Sisi urang teh akan sulit ya berita-berita nu ka urang ayeuna. Kos kieu berita aslina di Mesir sebenarnya mah eta teh kan Hafizul Quran Habib. Diagukeun ku urang teh perjalanan politik da teu kaharti. Nah, luar negeri mah kos kitu, ngembut deui aman. La ilaha illallah jeung la ilaha illallah dibantuan ku Iran, Amerika. Nah, dengan motif Syiah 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 Syiah. Katakan la ilaha illallah jeung la ilaha illallah. Mata ketika kamari aya bom ka Irak, ngancurkeun Amerika. Lamun ku urang ditarik benang merah teu kaharti. Sebab naon? Iran ngabom Amerika, sementara Amerika perang jeung Yaman dibantuan ku Iran. Otak pikir. Kamana coba eta lompat? Deuk kumaha KBG ieu teh ngan sakadar wawayangan. Wawayangan anu jelas mah. KBG ieu teh aya wayang-wayang Amerika di Indonesia, aya wayang Amerika dadalang nama itu. Irak kulantara embung bae dijadikeun wayang. Hajar beak kuari jadi wayang. Iran geus jelas kumatak dek nulungan ka Amerika teh ngahajar Yaman. Eta teh kan meureun aya wayangna di ditu teh geus bugu di Suriah Bashar Assad wayang Amerika tapi berbagai negara-negara wayang dalangna bahkan si eta. Tah, urang menyeritakeun seputar politik. Ulah gampang nyarita dukung mendukungna ka mana eta teh akan jadi kekuatan. Di Indonesia urang deuk nyaritakeun agama, agama, agama. Bendera diluhurkeun, ayo bae terus bae, malodar mal kebel deui. Saha dalang akan di ditu. Tapi aja urang heureun, ulah juangkeun, perjuangkeun ku urang sekemampuan urang ngan carana urang bisa nangan sakada di mulu dan bae cara kifodoli. Ayo bae angkat agama melalui berkat muludan. Ya kan? Lumayan kan? Dakwah aya berkat aya. Oh kan? Rajaban, hayu. Eta bae, tapi kan manfaatna aya alhamdulillah. Alhamdulillah. Ieu teh geus sabaraha taun Amerika teh neangan kelemahan-kelemahan Indonesia. Nyanakan ngabogaan target anu. Mal bejakeun kula target. Aya 3 target di Amerika anu diterapkan di urang can berhasil hiji aja. Kesulitan untuk Indonesia. Nuhun ya begitu diteliti. Ieu kiai salafiyah. Lillahi taala lain berarti kula aya di salafiyah lain. Kiai nu matak di modern-modern kan melalui negara. Supaya kaya kurikulum bisa kabeli ulah ngomong cau sia kudu au kiai ieu mah cau au cau au oe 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 eta untung Jawa Timur masih keneh salafiyah loba Jawa Tengah lain nyahinakeun ka yayasan lain mangga bae kepinteran aya di nyana hebat. Mun eueuh nyana atuh nagara deuk kumaha ngan target mun hayang nyaho Amerika mah bejakeun jerona. Seperti ieulah Bandung masih keneh alhamdulillah loba salafiyah. Teu meunang misalna komo Banten mah boho. Ieu mah daerah salafiyah bener Banten mah tuh bari korupsina geus bola daya asa. Sial nagara santri korupsi menjadi-jadi. Waduh, aduh LGBT loba jasa deh. Ya Allah. Anu sok jalan apem teh naon ngaranna? Naon ngaranna? Ngomong tolol. Di Banten loba. Allah, dari BTS, ublak, jablay, ambalaya. Aduh, cek ieu sia nyaho aing cak sia. Nah, iyalah. Wa dzalika huwal fawzul 'azim. Jual beli model ieu nu meulina Allah pake meulina sorga nu ngajualna mukminin nu dijualna awak jeung harta beuh ieu mah perdagangan teh al fauzul azim
tapi ieu sebenarnya ngamanan kitu teh teu meunangan supaya kaharti ku nu bodo. Ieu teh tamsil, berjalan sakumaha tadi tamsil. Ya. Jadi make majas, angel. Jadi supaya ka oh kos kitu. Perdagangan nama melalui jihad melalui tansil. Perdagangan geus kaharti ku urang tapi cek Imam Syihab perang makan aya usum di mana kejadian kehuruhara mengenai agama karak perang tapi kan teu bisa sakaba-kaba. Haju urang eureun berjuang tanpa aya komando lain. Urang nyaho kehebatan perang, kaunggulan perang, kaistimewaan perang, sorga. Urang sadajan ngembut ku kumaha ge leuk perang jeung saha guan. Hayang urang perang lilai kalimat ila aya musuh. Aya musuhna eta aya komando. Aya komandona aya urangna di nagara urang. Perang teu pebubuh. Haju urang teu menang ganjaran atuh. Yehey. Aya kene jalan keluar untuk mendapatkan ganjaran. Wa minan nas man qarra wajal mubalag bi annahu subhanahu abbara an qabulihi minal mu'minin anfusahum wa malah allati badzaluha fi sabilillah. Nah. Kuari mah urang boga ganjaran perang. Tetapi itu perang mana? Zikra li ba'di ma syamilahul kalam as-sabiq ihtibaman bihi ala anna ma'na dhalik annahu ta'ala ishtara minal mu'minina anfusahum bisarfiha fil amali shalih wa amwalahum bibadliha fi ma yurdi. Nu akur maknana sanajan teu perang tetapi ganjaran sarua jeung perang dibeli ku Gusti Allah dengan pembelian sorga. Naon dia? Ala makna zalik annahu ta'ala ishtara minal mu'minin bisurtiha fil amalus shalih. Awak urang mun hayang meunang sorga dibeli ku Gusti Allah pake ngabakti ka Gusti Allah. Lain perang, ja perang mah can usum. Tetapi mengabdikan diri seutuhnya ke Gusti Allah pakai amal soleh. Salat dina waktuna nu bener. Puasa dina waktuna nu bener. Zakat di mana geus disob nu bener. Haji di mana urang geus disob nu bener. Ketika aya anu kudu ditulungan make harta wa amwalahum bibadliha fi ma yurdi. Gunakan harta orang dengan diserahkan untuk mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Allah nitipkeun ka Gus ka urang teh harta, dek dikamanakeun ku sia harta. Pake ku urang ngabakti ka Gusti Allah, masjid dar. Pake ku urang ngabakti ka Gusti Allah, musala. Pake ngabakti ka Gusti Allah, majlis taklim. Pake ngabakti ka Gusti Allah, pondok pesantren. Sarua aeh sorba dengekeun ku celis sia atuh kedengkuan sia usaha-usaha bae majelis taklim digigireun imah sia deuk rubuh diantepe deuk ilaha berjuangna musala datang ka eueuh keramikan harta mah ambalaya dagang ngaler hidung ngetan ngulon mobil salin ganti ai ka musala keramikna kekerepekan disiksa sia ku Gusti Allah. Je, nu paling hebat. Wa amwalahum bibadliha fi ma yurdi. Aya kiai. Bener ite kiaina. Gas cek urang. Kiai, ulah kudu bingung soal-soal harta. Abdi nu ngajamin. Hayang naon dahar nginum, geus ulah bingung. Abdi nu ngajamin, abdi nu usahana. Tah, kiai, ngajar nu bener. Tah, ngajar nu bener. Hayang pondok, bangun ku abdi. Majlis salim, bangun ku abdi. Mobil, hayang kawin deui. Ya. Tuh siapa giliran nu kituna bae, haju bae. Eta bae surga. Amwalahum bibadhiha fi ma yurdi, masyaallah.
perang can usum, merangan saha di negara urang mah ieu teh menjaga kebangsaan NKRI. Iya, bae lakukeun ku urang. Masjid saha nu nyekelna ieu? Kiai anu bener henteu kiaina, ulah berbau pemerintah tapi. Teu bagus. Kiai nu bener ieu mah. Nu pemerintah mah kajen kana dikocoran ku pemerintah. Kana bocor ke neraka. Kapal goyang-goyangan amat sih. Hoi, ipan urang di kasorga goyang-goyangan panas amat cek ini ya. Eh bocor, barang diambilan bau PDI. Kajen kantor mah, kajen urusan sejen mah masjid mah jaga ieu jang keselamatan umat. Di akhirat lain di dunia, ulah make PBD, ulah make pajak, ulah make duit urang bae sih jang pengusaha loba. Jang nyalametkeun urang ke. Teu kuatin teh kiai masyaallah terutama kiai yayasan kudu bae make proposal. Salametkeun masjid-masjid bae mah. Ulah make nu kos kitu ulah. Dah cenah kiai dalilna mana? Leg-leg geus aya dalil. Capek aing ngadalilan. Pajak, teh pajak. Masyaallah sih teh ngerti ka pajak ngaji. Ya Allah, kudu dikitu-kitukeun bae. Awas udang ka nyawan sudah. Padahal yang kini, aduh yang bermasalah, ngompol bisa cek kena ini. Ngompol sih ya dirinya. Entah sih daripada ngompol atau mending hudang. Nah jadi saing rusak. Ia kercerita orang neka Allah. Jihad kan ia mengarana. Ulah berbau-bau dunia. Orang macam la ilaha illallah. Tengah beting sorangan. Emang tadi perhatikan kugus ya Allah. Dibandingkan jeng babarengan. Masih kena diperhatikan orang sorangan di kamar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Eta. Sorang. Huria. Paling ujung. Deka Allah teh kapan sok dibere ngimpi kapan ngijeng kangjeng Nabi. Lamun orang hayang ngimpi jeng kangjeng Nabi kudu di nolken. Manis takmala waro'ahu sahajal emak. Anu ngareken sempurna kana warona asa pangwarona haroma ru'yati Allah bakal ngahalangan mimpi ka pangihjeung kula ceuk kangjeng moal mimpi ka jeung kumaha kiai anu aspek anti speaker hajunya anak-anak asa bersih bae teteh ceuli datang ka mimpi ka pangihjeung kangjeng Nabi yeuh tarohana yeuh asa bersih aing moal bisa asa bersih ujugna teh kutu make speaker nu make speaker teu waro ya aing ye waro ngarasa sempurna ai ada kamilan si waro ini nganggap dirina waro sebab anti speaker teu ceuli datang ka ngimpi ka pangijeng kanjeng Nabi bae Habib Lutfi anu marake speaker ka pangijeng kanjeng Nabi ngimpi Habib Ja'far make speaker ka pangijeng kanjeng Nabi Gus Dur sering jasa ngimpi ka pangijeng kanjeng Nabi. Buya teu ngaharamkeun speaker. Almarhum Abah di dieu biasa bae. Tapi jangan nyaritakeun ka pangijeng kanjeng Nabi ngimpi. Tah, rahasiana lain haram jeung teu haramna ujugna. Aing teh kiai. Wah, aing batu make speaker. Cangklong mah make. Ujug. Aing eueuh di bae mah TV eueuh speaker eueuh HP mah aya di kamar. Moal ayang mahalangan nu bisa ngimpi jeung kangjeung Nabi mati lo kaya kikituan ya Allah ya Rabbi abdi teh ku batur dikiaikeun abdi mah hayang teh ku Gusti ulah ku manusa nyangakeun ka Gusti abdi dibere ilmu lain wa abdi nu Gusti keur nerang-nerangkeun we abdi teh nyaritakeun ieu teh wawakil Gusti we abdi mah teu gaduh Abdi ieu sehat nageh nu Gusti, awak abdi nu Gusti, roh abdi nu Gusti, sadaya-daya nu Gusti. Kubatur dikiaikeun, kubatur dimamakeun, isin abdi teh nyangakeun sadaya-daya nu dibawa ka Gusti Iwati ka hambaan abdi we, Gusti ka Gusti. Abdi teh hayang we amprok sareng Rasul Gusti kadahanan ku jonghok cara para aulia Allah atuh ngimpi-ngimpi Gusti eueuh anu ku abdi di aku sadayana nu Gusti. Henteu sama sakali lain ku omong ku rasa nyangakeun sadaya sok maca selawat teu kudu loba langsung ka Pak Pendi siap
Maca salawatna kok kitu bau ka ambeuna pendi. No. Urang anu sering maca salawat teu pernah ngimpi ka panggih jeung Kanjeng Nabi atuh kunaon aya nu perang di Suriah. Aya nu perang eta di Israel, Yahudi katembak teng Yahudi umur 19 tahun. Bawa ka rumah sakit. Berbaringnya di rumah sakit. Repes. Apa ngisi nukasep sengit. Cik nukasep sengit. Kenapa kamu cek bawa seorang? Saya sakit. Kenapa? Ketembak. Siapa yang nembak? Mukminin, mukmin. Saya ketembak kamu. Mau kamu saya obati? Sangat mau. Diusap. Cager dina impian. Barang ditanya. Ini siapa sih? Saya adalah Nabi Muhammad. Hudangnya anak. Masya Allah cager. Ketembaknya. Kan Yahudi. Bisa ngimpi kapan ngejeng Kanjeng Nabi. Langsung jadi jakene nyana ngegerokin dokter Islam sini saya mau masuk Islam kayak datang gitu kan kaget di rumah sakit ada apa mau masuk Islam tuntun saya sadar kaget teliti punya teliti tawadu orangnya Yahudi tapi tawadu ngimpi gak pakai jenggan di Suriah anu katembak Kristen dah mah katembak dah carua berbaring di sababara poe. Nyanakan kia ya dina pikiran anak. Saya ini ketembak mukmin nembak nak oleh mukmin. Mungkin ada rahasianya saya tertembak ini. Tidak semata-mata nyanakan sarua kitab na Taurat. Mun kembali kana pembicaraan agama, mun cek urang mah aya rahasiaan meureun ieu aing katembak ku mukminin teh meureun. Aya naon ieu teh? Teu krepes ka panggih deui jeung Kanjeng Nabi. Ku Kanjeng Nabi diajak ngobrol kieu-kieu diusap cager. Asuk Islam lain hiji lain dua teteh di Irak ieu kuari anu asup Islam kamari di Baghdad teh tentara Amerika ribuan hasil perang Irak ribuan di Amerika anu asup Islam kuari di Cina rasuk Islam encan Islam di salat ngareuplah ka mana bae geus asal aya sajadah bae Allahu Akbar aya ditanya udah sadat belum cak kana. Ini kenapa mau sholat? Supaya gak kena corolla. Corona. Ya. Di Cina. Ada suki Islam. Diantep wariku negara. Nah. Sebab naon? Supaya aman. Ternyata Islam terkena ke virus corona. Dia pernah pakai masker. Yeay, ada suki Islam. Wari ini sabar 10.000. Baru ada suki Islam. Te. Komunis. Anti agama. Wari mengenal pakai kerudungnya. Nah, tatadina. Tidak boleh di negara Cina pakai kerudung. Wari gadis-gadis Cina pakai kerudung. Menunggu kedatangan Haji Pendi. Yeah. Daripada si Adi dia telah aku meningkat Cina kada itu. Balik ngaran si kena corona. Ya Allah ya Rabb. Rahasia Allah. Nah iyalah nu paling hebatnya. Secara minal mu'minin Allah melika para mu'minin anpusahum ka awakna dengan cara bisurfiha fil amali soleh. Urang ngaji ieu teh keur memperjuangkan agama. Urang sholat ieu teh keur memperjuangkan agama. Urang ieu ngaji teh keur memperjuangkan agama. Lamun memperjuangkan agama berarti ya tentara-tentara Allah. Beuh ya tentara Allah maning geus sararipit kieu matana. Dan tentara Allah. Wahara ieu tentara Allah. Nah, salat urang keur memperjuangkan agama kerja di tentara Allah. Puasa urang keur ngaluhurkeun agama Allah, kerja di tentara Allah. Urang haji kerja di tentara Allah. Indeuk kumaha teh dibelina ku Gusti Allah, dibayar make surga asal beneran. Ngan waktu nangis seetik ieu nya, tingkatanana saleh amal saleh teh ya, aya 3 tingkatan moal kabahas. Harta ustara minal mu'minin wa amwalam bibadliha fima yurdi. Urang dititipan harta pake ngabangun untuk mendapatkan keridhaan Allah subhanahu wa ta'ala. Sarua jeung perang. Namun harta dipake perang cara Abu Bakar Siddiq, cara Sina Umar, cara Sina Usman, jeung cara sahabat-sahabat oleh ribuan onta pake perang. Teu beda kuari ge sarua bae. Sarua bae tah tekna tah. Ya Allah ya Rabb. Sarua istara minal mu'minin amwalahum bibadliha fima yurdi. Kerahkan harta orang
jang mencari keridhaan Allah pake dalam rangka di dalam tima yurdi ngabangun nu dipake karido ku Gusti Allah. Yatim piatu lillahi ta'ala tah. Fakir miskin tah. Santri anu teu bisa meuli kitab balikeun. Aduh cenah kula ngaji mah hayang ngan emak jeung bapa ieu mogok usahana sabaraha sia kepentingan sia sabulan. Abdi kepentingan cenah 5 juta sebung ngaluhen aing sia tuh. Siapa mah kelas bos apa kos kitu mah atuh. Tah, 1 juta sia tah sabulan. Pae rasakeun sarua tatekna istara minal mukmini amwalahum libadi api mayur. Ieu teh naon ieu kusebab perang mah kan kudu aya huru hara. Kudu aya panglima, kudu jelas terlatih dan lain sebagainya. Jangan-jangan kuari perang ya, urang mamal ka bawa perang. Atuh pareng nyekel senjata lagi salah, momoncongna ka dieu. Atuh dijegerkeun bunuh diri siap. Kumaha Haji Pendi mah geus age edeg-edegan gigiwan tuh. Kugu pesol ka nyana. Awas lu gua tembak lu jeger ka nyana lu bae. Atuh kudu latihan tolol. Ya Allah, ya Rabb. Nah, iya bae urang mah lupa bari. Amwalahum bibadli api mayurdi. Sok. Harta urang pake ngebatlis, masjid, pondok, janda. Janda siap sih mah. Janda tua. Nah, babisa-bisa urang. Babisa-bisa ieu teh jihad, yakne berjuang melalui perang, perang aya usimna, aya pemimpinna jeung kudu terlatih urang kuari hayang boga ganjaran sarua jeung perang amal saleh tingkatan-tingkatan-tingkatanna bisa-bisa urang meureun aneh dua dibadliha kitu pima yurdi amwalahum dibadliha pima yurdi urang boga 10 juta 5 juta pake ka masjid urang boga 100 juta 50 juta pake ka majelis taklim urang boga 1 miliar 500 juta mantak naon sih kos kitu teh. Ieu duit urang dikumpul bae di bank atawa di imah emang Allah teu neuleukeun. Sia bolak-balik ka imah bae sa duit sia dipake naon? Awas sia disiksa kuari. Halaluha sabun wa haramu aikab. Ye, tapi Allah nyahoeun ka niat urang Gusti. Lancarkeun abdi dagang, abdi neuk ngabangun agama melalui keuntungan-keuntungan abdi. Allah mah uninga. Pae sahib. Teu saeutik pedagang anu di akhirat na ka surga. Pangheulaan na ka cicing sulamin. Goblok sia. Teu boga adab sia. Suara konten naon henteu atuh. Ya Allah. Teu saeutik pedagang anu ka surga miheulaan kabehan. Masyaallah. Ya Allah, pangheulaan anu asup ka surga pedagang anu liik lain kalimat ieu. Nusugi anu badliha fi mayurdi at-taibun al-abidun wallahu